Sampurasun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Musik Project. Kali ini saya lagi ada di daerah Lembang, di Cikole khususnya. Dan tentunya buat dulur-dulur anu di lembur, baraya anu di kota sadayana, para bosku YouTuber sadayana, tong hilap sateuacan ditonton, di subscribe, like, komen, dan share. Tong hilap loncengna dikit tah. Strike supaya naon aya pemberitahuan video anu salajengna ter up to date. Jadi naon teh, subscribe mah gratis, tidak ada ruginya buat kalian para bosku YouTuber sadayana. Dan kali ini di hari yang sangat cerah ini nih, saya akan mendatangi, cek bahasa naon teh, mengintip, mengintai, mengintip, mengintai lokasi syuting orang pinggiran anu baris promosi di TV lokal, salah satu ada di channel orang pinggiran. Di situ dalamnya ada Kang Jaja dan juga ada Ki Daus, ada Kang Ari Batara dan juga ada Kang Acong Kontet dan juga ada Pak Kades Cikole. Ya, pokoknya mah urang intip sadayana, tong hilap tapi di subscribe lah, di centang eta naon teh loncengna, di share, share teh bagikeun lain sare nya. Oke, kemon, let's go. Rek dideketan, diajak kenalan, sugan bae manehna acan aya. Assalamualaikum, sampurasun. Waalaikumsalam, Rampes. Sehat Ki, sehat Ki. Alhamdulillah sehat. Ada. Bosku YouTuber, alhamdulillah panginten sim kuring parantos ditepangkeun sareng Aki Daus. Iya. Beres itu nyebutna Aki Daus. Ah, John Aki. John Aki. Di sana oke, ku sekarang lagi. Kang Heri Buek. Kang Heri Buek. Heri Buek, Heri Buek teh ieu. Ya Aki. Ai buek teh beureunan aya hartina beureunan. Ah, ya. Artina mah panjang. Panjang. Filosofina panjang. Lebar. Filosofina panjang pisan. Panjang. Berarti lamun dikeluar ayeuna moal moal rengsi jeung katanya. Moal rengsi keadaan subuh. Hari Buek teh lambang pendidikan. Lambang pendidikan. Pendidik, para Cok make topi sarjana nih kan, toga. Nah, betul. Ya, ya wae. Iya. Ya gimana? Abi mah seleresna itu asa teu wasa Ki nyebat Aki teh Ki. Ya, oh, geus ilaharna pokona seluruh dunia ngincu Aki unggul. Ngincu Aki unggul. Nah, nyebutna So, Aki. soalna kieu Ki Daus. Aki, tapi Aki teh ieu mah kalintang wah seger, Motekar. Motekar, cerdas, cerdik. Nya. Alhamdulillah gitulah tuntutan ieu. Tuntutan Aki. Tuntutan di pemanjer. Aduh, alhamdulillah bang itu bosku YouTuber tong hilap tapi saat channel ditonton, di subscribe, di like, di komen. Nah, Oke, di share. ya teng teng teng. Nah, eta dikitunya Ki nya. Di sitrek tah. Kanggo pemberitahuan video anu salajengna jadi terupdate. Moal kudu ngorehan kitu moal. Kedah. Koreh-koreh cok ya. Sateuacanna panginten Ki, sim kuring ieu teh ngawagawak tosna. Kaleresan itu di mana Ki? Orchid ieu teh, Orchid. Oh, Di Cikole. Orchid Cikole. Tempat wisata berarti nggak? Tempat wisata. Piknik, piknik, piknik. Piknik. Wah, kaleresan disarangan ku Aki Daus sareng Kang Heri. Heri Buek. Heri Buek nuju beraktivitas syuting. Uting, nuju uting. Nuju uting. Uting naon Ki? Ya orang pinggiran judul cerita nama. Orang pinggiran. Jadi mengangkat masyarakat yang ada di bawah. Di bawah di pinggiran. Ada nilai edukasi oge. Iya, luar biasa. Tapi ya genrena komedi. Genrena komedi. Komedi lah gitu lah. Berarti 50% komedi, Nah, itu. 50% Nah, edukasi. Edukasi nah. Jadi supaya dapatnya Ki ya. Nah, Kang Aki sendiri panginten dina orang pinggiran ini sebagai saha? Sebagai Ki Agus. Ki Agus, tapi tetap akhirnya teu hilang ya. Ente. Sebab Ki nah itu sebagai nama panggilan orang Ki Sunda lah. Ki Sunda, laras laras Ki Sunda. Dua kata Ki nya. Ki. Atau apa hiji? Hiji. Ki, Ki. Oh iya. Ki Sunda, Ki Sila. Ki Sila. Ki Sanak. Ki Sanak. Ki, Ki Kabayan. Ki Kabayan. Ki Asnaim. Ki Asnaim. Dengan teh Ki Ihan. Ulah. Nya. Ulah. Ulah dari kadenya Ki ulah. Ulah i di mana wae ulah. Ngaranna Jang Ihan, keur budak nama. Geus geus gedena jadi Ki Ihan. Ki Ihan. Kadeta nami teh. Nami teh kan dipasihan ku orang tua, oh, bahkan di bubur beureum bubur modal teh nya Ki nya. Bubur kacang hejo. Eueuh. Eueuh nya. Aduh, alhamdulillah panginten. Sim kuring ngaras bingah pisan itu Ki, sarasna Ki. Bingah ka giri-giri bingah amar batu setet Ki. Wah, eta. Rehna ditepangkeun sareng Aki Daus anu kalintang sehat seger pisan. Alhamdulillah. Sareng oge ku Kang Heri Bueuk. Ada ieu WA asa. Ah, teu kenalan. Can nepang. Mang Cep teh saha namina teh Mang Cep? Aduh, aing mah nawi teh. Bisi ngajarkeun amoy. Kan lain, kan Yoma. Iya. Abdi panginten Kakak Nugraha, tapi Kakak Nugraha. Tapi dina dunia kieu mah Ki abdi teh janten Kakak Ucil. Kakak Ucil. Tah eta Ongkoh kakak tapi Ucil. Ucil. Tapi milikna gede. Milikna. Tah mudah-mudahan mah kadinya gitu maksud teh. Ya ku abi non teh di berusaha dicanak lah sinami eta teh. Iya. Padahal eta teh duka anu masihan teh eta teh. Tapi bisa membawa hoki. Tah gitu Ki. Hoki, hoki, hoki. Oke, Jalidri. Lain nama tuangan. Mas ya, Encep masalah wae. Berarti Aki Daus itu dina serial komedi orang pinggiran itu sebagai Ki Agus. Ki Agus. Kang Heri sendiri mah Abdi mah sebagai panitia hajat. Bodyguard. Bodyguard, bodyguard. Oh, bodyguardna Ki Agus. Bodyguard. Ki Agus. Palingan layut wae. Iya, bodyguard ya. Merencanakan jadi dialog ini untuk menyatukan apa yang tertuang dari naskah. Ada improvnya sedikit, tapi harus nyambung dengan Garis merah. Benang merahnya. Betul, bisa. Lagi berusaha berarti nya Ki lagi. Iya, harus dapat gitu ya. Kan kalau tidak Feel-nya? Ya, iya. Makanya dari itu. Aduh. Aja di orang pinggiran itu salian di aya non teh aya Kang itu nya teh namanya teh Kang Jaja Solmen. Kang Jaja Solmen. Oh, itu. Terus di Wah, ada Jajang Monas. Jajang Monas sebagai kades. Aya deui oge Pak Kadesnya, Pak Kades asli ieu. Asli. Jajang, Asli, Jajang ieu mah. Monas. Si Bagur. Si Bager eta mah. Si Soleh tukang jumahan ngapoe. Itu ngapoe jumahan. Oh, jumahan di mana-mana yang gua minggu atuh. Ini salat berjamaah. Nah, gitu nya. Thomas katanya. Thomas. Singkatan Thomas teh nya. Singkatan. Oh, singkatan Ki. Tokoh masyarakat. Tokoh masyarakat. Yang dia sebagai Freddy. Naon Freddy? Preman di dia. Lain preman pasar tinggi dan lain ya. Freddy. Freddy. Aduh, alhamdulillah sih. Ditugaskan sebagai security. Security bagian kecantikan. Iya, security mah di mana-mana ge bodyguard, apanan, keamanan. Keamanan lingkungan. Jadi karena kita manajer utama. Manajer utama ya, di dieu. Sok ulah hilap subscribe-nya. Tong hilap di-subscribe, di-like dan komen. Hatur nuhun Aki nya waktosna sehat selalu, sukses selalu ya. Amin. Sip, sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.